Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bara Sunda di mana wae ayana tepang dangu deui sareng sim kuring mangnana. Dina pidangan dongeng Sunda anu parantos maneh. Ayeuna emang seja ngaguar carios anu enggal nya baraya. Kamari carios lalaki di Tegalapati parantos tuntas. Nanging insyaallah kanggo payuna masih keneh aya trasanana pangintennya. Pas ayeuna urang selang heula ku carios anu enggal nyaeta Samagaha Mimiti Ilang masih karangan mangkene. Mudah-mudahan ieu carios sing janten panglipur kanggo kalbu panggeberah kana manah bara Sunda di mana wae ayana. Hatur nuhun kanu parantos maranco dina handphone sewang-sewangan kapungkur mah dina radio baraya. Ayeuna mah dina handphone masing-masing cenah kitu. Sumangat tuh urang kawitan wae ieu jejer carios anu enggal Samagaha Mimiti Ilang karangan Emang Nyalira. Wilujeng ngadangukeun. Cihoe ngaran salah sahiji lembur anu aya di sisi kota. Kaasupna ka wewengkon kota Ciamis. Eta lembur teh ari kaayaan kota Ciamis di zaman harita mah teu kawas siga ayeuna. Ieu mah jog-jelog di mana-mana kendaraan muweuh lalar liwat teu sirikna siga cai we ngalir saban mangsa jeung waktu. Patokoan rajeg di tiap lembur atawa padesaan. Pon kitu deui warung-warung ge ku zaman ayeuna mah kapanan mending geus rentul teu sirikna diunggal juru. Harita dina kaayaan zaman harita kurang leuwih tahun 80-an ka tukang. Di lembur Cihoe aya hiji kulawarga anu kaayaan hirupna kacida. Matak pikarunyangeunana teh ari imahna aya di handapkeun kebon awi anu ngahieuman ka eta patempatan. Imahna es tuning basajan pisan. Cek babasaanna mah padu napal teh lain bobohongan. Tembok imahna masih ku bilik. Ari tatapakanana taneuh keneh. Boh di jero imah pon kitu deui di teras hareup imahna. Sarua masih keneh ku taneuh. Ari pangeussi imah ngan saukur duaan nu ngeusianana teh. Kahiji katelahna Rasid salaku kapala rumah tanggana. Umurna aya we meureun ari karek 30 tahunan mah. Ari nu kadua ngaranna Nabil. Anak lalaki nu ngan hiji-hijina. Umurna karek 8 tahun eta budak teh. Malah mah geus sakola. Karek kelas 2 SD. Ari pamajikanana Rasid geus aya meureun 3 tahunan mah ninggalkeun alabatan maot kaserang ku kasakit anu nimpa kana dirina. Kahirupan Rasid sapopoe ngan saukur koreh-koreh cok. Teu boga pacawakan anu matu. Sakapeung sok rajeun aya nu nitah. Macul di sawah atawa manggalikeun kuburan keur anu maot. Kitu ge lamun rajeun aya anu nitahna. Sajabana ti eta sok rajeun ku 5 bulan pare anu geus meunang ngarungan ti sawah dibawa ke tempat pangbabonan kitu ge lamun dina mangsana keur paranen. Kahirupan Rasid anu memang liuk eueuh, liuk teu aya teh lain bobohongan. Keur nyukupan pangabutuh sapopoe oge
sok rajeun eueuh ngan bati ngusap dada we manehna teh anu ngalaman hirup sarupa kitu. Dina hiji poe kira wanci pukul 6:30 isuk-isuk Rasid katampo keur diuk dina jojodog di jero imahna. Ari budakna anu lalaki nu ngaranna Nabil keur diuk we bari nangkeup harigu dina bale-bale awi anu aya di jero imah. Nu sok diparake tempat sare ku maranehna duaan teh ta bale-bale teh. Ari panonna eta budak mencrong we kaluar. Anu pantona keur kaparengan molongo. Teu lila kadenge Rasid nyarita ka anakna. Jang, nah can angkat ka sakola. Kapanantos 6:30 ieu teh? Tanya Rasid nu jadi bapakna bari jeung mencrong ka anakna nu keur diuk bari nangkeup harigu dina bale-bale awi. Ari Nabil anakna ditanya ku bapana sarupa kitu teh. Henteu nembalan eta budak teh. Malah siga nu keur malaweung. Tu Rasid teh jung manehna nangtung nyampeurkeun ka nu jadi anakna. Geus deukeut pok manehna kadenge nanya deui ka Nabil nu jadi anakna. Jang, nah teh sakola kasep? Cek Rasid nanya deui. Teu lila kadenge anakna nyarita kituna teh bari jeung ngecelakeun si Panon eta budak teh. Henteu Pak, abdi alem sakola deui. Itu cek Nabil. Nah kunaon? Ujang teu hayang sakola deui teh. Kapan meh pinter ujang disakolakeun ku bapak teh? Sangkan hidup jaga bisa jadi jalma. Ulah ripuh kawas bapak kasep. Cek Rasid. Naon nu jadi sababna ujang teu daek sakola teh? Cek Rasid nanya deui ka nu jadi anakna. Abdi teh di poyokan wae di sakola teh Pak. Ngajarkeun abdi teu aya indungna. Teras abdi sok jadi bahan pamoyokan wae ku nu sanes. Peda sapati abdu naon peda sapatu abdi tos barolong. Jeung baju seragam abdi tos butut. Abdi sok pada nebihan ku nu sanes. Tah kitu Pak, tembal Nabil. Bari jeung ramisak Panon eta budak teh. Atuh Rasid nu jadi bapakna barang ngadenge budakna nyarita sarupa kitu teh. Tuluy manehna nangkeup kana sirah nu jadi anakna bari jeung empok nyarita. Kasep anak bapak. Bapak hampura. Can bisa nyenangkeun hidup jeung nu jadi indung hidup saila ieu. Bapak rumasa ngan saukur sakieu kamampuan bapak. Da kahayang mah bapak ge sarua jeung batur bisa nyenangkeun anak jeung pamajikan. Ku banda jeung ku pangabogana. Hampura bapak kasep. Jug we ayeuna mah hidup sakola sabab penting pikeun diri hidup. Keun masalah sapatu mah ku bapak urang diusahakeun. Nu penting ayeuna mah hidup sakola. Nya kasep. Da ieu aya bekal tambah tenyepeng teuing we. Sok mumpung waktuna aya keneh Jang. Cek Rasid bari jeung ngasongkeun duit kanu jadi anakna. Atuh gap ditampanan eta duit teh ku anakna. Geus kitu Nabil ucul-ucul heula ngaganti bajuna ku pakean sakolana. Sanggeusna rengse tuluy Nabil make sapatu anu geus butut jeung barolong deui sisina teh. Rawel ngeunang ngarawel kana kantong nu digantungkeun
kana paku. Pak, abdi angkat heula nya, ceuk Nabil. Nya, hati-hati di jalanannya Jang. Muhun Pak, tambal Nabil. Sanggeus nyium leungeun menjadi bapakna. Nabil kaluar ti imahna. Ngaleos rek ngadon indit ka sakolaanana. Kocapkeun ayeuna Rasid anu keur aya di jero imah. Sanggeus anakna ngaleos, gek manehna diuk dina bale-bale awi. Sika nu keur mikir ka tempona teh teu lila kadenge nyarita sorangan. Kudu ka mana nya? Aing neangan duit. Aya keur meuli sepatu budak. Karunya teuing anak aing. Nu geus dibawa sangsara hirupna ku aing. Rek nepungan Mang Ahim we. Sugan manehna keur boga pagawean aing rek milu. Kitu ceuk pikirna Rasid. Geus kitu jung manehna nangtung kaluar ti imahna rek muru ka imahna Mang Ahim. Sugan we cenah aya pagawean keur manehna. Malah macan sasarap-sasarap acan ngaleosna ti imahna teh. Da bubuhan can aya nanaon atuh di imahna oge. Kocapkeun Rasid nu harita keur ngajugjug ka imahna Mang Ahim. Teu lila manehna geus nepi deui ka imahna Mang Ahim. Da bubuhan teu pati jauh ka imahna Mang Ahim teh ngan saukur kahalangan ku sababaraha imah. Sanggeus aya di hareupeun imahna Mang Ahim, kadenge Rasid pupuntenan bari jeung nyalukan ngaran Mang Ahim. Punten Mang, raya kitu, ceuk Rasid. Bari mencrong kana panto anu keur nutup. Teu lila kolotrak kadenge sora anu mukakeun panto imah. Laol aya saurang jalma tengah tuwu anu kaluar ti jero. Sing horeng teh Mang Ahim pisan eta jalma teh. Bari jeung pop manehna nyarita ka Rasid. Geuningan aya ilaing Jang Rasid, ceuk Mang Ahim bari jeung ngaganong pacul kituna teh. Ciga nu rek indit. Nya Mang, abdi ngahaja ka dieu ka Mamang. Kitu nya. Aya naon kitu teh? Ceuk Mang Ahim malik nanya. Kieu Mang, sugan aya pagawean. Lamun aya mah kuring rek milu we Mang. Kitu maksud teh. Tamal Rasid bari mencrong kana beungeutna Mang Ahim. Nya kabeneran atuh ari kitu mah. Mamang teh rek indit ka walungan ieu teh Jang. Rek nau keusik jeung nu nyelan batu lah. Lumayan aya nu nitah ka Mamang ieu. Tangke lamun geus beres ngala keusik mah jeung batu urang pentah we duitna kanu mesena. Tangke ku Mamang ujang di buruhan. Tapi moal gede bisa merena buruhna oge sabab mesena oge da ngan saeutik Jang. Tapi nya lumayan we lah. Ari tambah eueuh mah. Kitu nya Mang. Nya hayu atuh Mang. Kuring daek Mang, ceuk Rasid. Nya syukur atuh ari kitu mah. Ta eta we talombong anu leutik bawa we Jang jeung sosodokna nya. Mamang rek moal pacul ya jeung linggis keur nyokelan batuna. Ceuk Mang Ahim kituna teh bari nyokot linggis anu nyarane kana bilik imahna. Geus kitu mah anu duaan tuluy laleumpang rek muru ka walungan.
anu aya di handapun eta lembur. Ari eta walungan anu rek jugjug ku nu duaan teh. Kacida herang caina, tapi kabitaeun lamun rek di ojayan teh. Harita kaayaan di eta tempat wanci keur mejeunah neut moyan. Panasna matak genah kana awak. Suara manuk recet di sarada dina dahan-dahan tangkal cangkring anu aya di sapaparat sisi walungan. Ari cai walungan anu herang. Kaparengan teu ngagulidag teuing. Sabab keur usum halodo harita mah. Kajaba lamun keur usum hujan mah eta cai walungan teh sok rajeun limpas ka pilemburan. Teu lila anu duaan geus araya deui di sisi walungan. Pok kadenge Mang Ahim nyarita ka Rasid. Tah ayeuna mah Ujang anu ngalaan keusiknya, nawan keusik mamang nu nyelan batuna nya. Bisi capek mah engke urang gantian we Jang sakali awang. Ceuk Mang Ahim. Bari kecebur manehna turun kana cai walungan. Pon kitu deui Rasid. Sarua manehna oge ancrub kana cai walungan. Duaan saragut pisan digarawena teh. Sabab duanana oge sarua hayang boga penghasilan meh aya bawaeun keur ka imahna. Panon poe beuki dieu beuki maju ka luhur. Malah manggeus aya dina luhureun emun-emunan. Atuh reg anu duaan teh areureun heula. Teu lila kadenge Mang Ahim nyarita ka Rasid. Jang, geus heula we lah. Urang reureuh heula sakedeung mah. Cangkeng mamang ni panas ieu yeuh. Ceuk Mang Ahim bari jeung hanyat heula kituna teh ka sisi walungan. Atuh Rasid oge sarua hanyat heula tina cai. Sanggeusna araya di sisi walungan gek duanana dariuk dina batu. Urang dahar heula we ayeuna mah. Kabeneran mamang tadi bekal ti imah bawa timmel Jang. Ngan mayah namanya dengan nama ngan saukur sambal jeung asin cingeung yeuh. Tapi nya lumayan lah. Jang tambah lapar teuing mah. Keur ngaganjal buat beuteung wae Mam Jang. Oh, kitu Mang. Nya jeung naon we lah ai kuring mah. Malah mah nganuhunkeun pisan ka Mamang anu geus nulungan ka kuring Mang. Teh mah Rasid. Ah, nulungan naon ari Ujang. Nya sarua we Mamang ge geus ngarasa dibantu pagawean. Da lamun ku sorangan mah tangtuna oge bebeunanganna moal loba Jang. Nau keusik jeung ngala batu teh ari ayeuna mah kapanan geus lumayan tah. Geus menang loba ari kuduaan mah. Ceuk Mang Ahim. Bari muka timbalna tuluy dipasikeun dibagi dua jeung Rasid. Tah sama jeung asinna Jang. Genah geura. Geus capek malah. Ceuk Mang Ahim. Bari ngahuapkeun sangu kituna teh. Anu geus dicocolkeun kana sambal. Atuh brak nu duaan teh dalhar heula. Meni bangun paronyo nakeranan dalaharna teh. Keur maeukeur Rasid mah ti isuk oge. Can sasarapna naon pisan. Kari-kari geus capek atuh puguh we meni cecelebekan. Angin leutik ngahiliwir nebak kana tangkal cangkring. Daunna pating aroyag jeung arulang. Ari manuk-manuk leutik anu keur araya menising araclog dina dahan cangkring. Anu laleutik
Ari tibeh kaler eta walungan katempo aya barudak lalaki anu keur garuyang. Tayona wae eta barudak teh meureun geus beralik main bola. Da eta we awakna meuni bolokot ku taneuh kotakan sawah. Bari jeung si disuntrungkeun kituna teh ngadon hareureuy gogonyakan jeung pada baturna. Sanggeus dirasa cukup reureuhna, tuluy nu duaan tarurun deui ka cai walungan. Rek nuluykeun deui hanca pagaweanana. Kirawan Ci Asar, Mang Ahim, jeung Rasid geus katempo ranyat deui ka sisi walungan. Tayohna wae pagawean anu duaan teh geus rengse. Teu lila Mang Ahim nyarita ka Rasid. Dah kusabab ayeuna mah geus beres Jang. Urang mulang dewe ka lemur. Mamang marek tuluy nepungan heula ka jalma nu mesenna nya. Cenah eta mangke menta di pangmanggulkeun ka keusik jeung batuna teh ka sisi jalan gede. Mamang meureun rek menta deui we keur tamah buruhna mah. Ta ujang mah tuluy we balik ka imah nya. Engke duitna mah ku mamang dianterkeun ka imah. Ceuk Mang Ahim. Oh, nya kumaha alusna mah tuh Mang? Teu moal Rasid. Ta eta sosodok jeung tolombong mah keun ulah simpen di dinya tah tumpangkeun kana keusik. Da moal aya nu nyokot ieu meureunan. Oh, nya Mang. Geus kitu mah anu duaan marulang deui ka lemurna muru ka imahna sewang-sewangan. Kocapkeun deui ayeuna Rasid baraya anu harita keur leumpang ngajugjug ka imahna. Teu kacatur lilana di jalan, Rasid geus nepi deui ka imahna. Barang bus manehna asup ka jero. Di jero geus nyampak Nabil anakna anu keur diuk dina jojodog. Ari Rasid nenjo anakna keur diuk teh tuluy ku manehna disampeurkeun bari pok nanya. Tos euih deui Jang, ceuk Rasid. Entos Pak, ti jam 12 ge tos di bumi. Oh, kitu nya Jang. Tos lapar acan, ceuk Rasid nanya deui ka anakna. Entos Pak, ceuk Nabil bari jeung rada sepa beungeutna eta budak teh. Tayohna wae geus ngarasa lapar meureunan. Oh, iya tuh Jang, aya sangu saeutik. Lumayan keur ngaganyel heula mah. Tadi Bapak dipasihan ku Mang Ahim. Tangke sore mah lamun Bapak geus kengeng acis, urang nyangu jeung meser deungeunna nya. Tembal Rasid bari jeung ngusiwel ngaluarkeun sangu tina saku bajuna anu dibungkus ku daun. Tayohna wae basa tadi dibere ku Mang Ahim teh sanguna teu dibeakeun kabeh ku manehna. Sabab inget kanu jadi anakna nu ti isuk keneh can karaban ku nanaon. Geus kitu song eta sangu teh jeung asin cingeung diasongkeun ka anakna. Tah ieu Jang, sok mam heula ku ujang nya, ceuk Rasid bari jeung ngusapan kana sirah nu jadi anakna. Atuh gap ditampanan eta sangu teh ku anakna bari jeung pok nyarita. Ari Bapak atos? Tanya Nabil bari jeung melong ka bapakna. Atos Bapak mah. Sok we siepkeun, ceuk Rasid. Atuh geus kitu mah celebok we. Eta sangu teh dihuapkeun ku Nabil. Mending ngalimed. Ari Rasid ngajengkang heula nyokot cai tina teko. Geus kitu dicicikeun ku manehna kana gelas song diasongkeun ka anakna. Ieu caina Jang. Kade bisi kabubulan ari mam teh. Tayna ujang mah di dieu we heula nya. Bapak rek ka cai heula.
cek Rasid. Nya Pak, temal Nabil bari jeung ngalamotan sesareme anu narempel dina ramona. Tayohna wae masih lapar keneh meureun eta budak teh. Ari Rasid nya budakna sarupa kitu teh bati rumahuh we jeung ngeyemeng uci panona. Yung manehna nangtung tuluy ngaleos ka tukang rek ngadon bebersih heula. Kirawanci sariak layung ka imahna Rasid aya nu datang. Sing horeng eta jalma teh Mang Ahim nu rek nganterkeun duit ka Rasid. Sanggeus aya di buruan imahna, Mang Ahim harita nyalukan ka Rasid. "Yang, ieu Mamang ya," cek Mang Ahim teu lila kurunyung di jero imah aya nu kaluar. Geningan Mamang, ka dieu atuh Mang," cek Rasid ngajak ka jero heula ka Mang Ahim. Kan we di dieu Jang lah. Da barina ge moal lila Mamang teh. Lainna naon can ngampikeun hayam ieu teh. Tah kieu Jang maksud kedatangan Mamang ka dieu teh. Rek mikeun duit buruh nu tadi teh. Tah ieu mah buruh ngala keusik jeung batu. Da keusik jeung batuna mah rek ditaranggungan cenah ku pagawena Jang, cek Mang Ahim bari jeung ngasongkeun duit ka Rasid. "Oh, kitu Mang. Nya teu nanaon atuh Mang. Jadi tarima ku kuring duitna nya Mang." "Nya sok we eta mah. Ngan wayahna we nya. Da saki ayana yeuh saeutik ewang jeung Mamang." "Sakieu ge tos alhamdulillah Mang. Aya rezekina poe ayeuna," cek Rasid bari jeung mesakan duit kana saku calanana. "Nya kitu we meureun ke salaanan mah Jang. Mamang rek tuluy balik heula ieu teh. Rek ngampikeun heula hayam," cek Mang Ahim. "Oh, nya atuh Mang. Ari moal ka lebet heula mah." "Wah, engke deui lah gampang. Aya nya." Temal Mang Ahim bari tuluy ngaleos ninggalkeun Rasid anu keur ngajanteng sorangan. Sanggeus Mang Ahim ngaleos, Rasid asup deui ka jero imahna tuluy ngitung duit pamere ti Mang Ahim teh. Ya lumayan rada ayaan sabab pagaweanana oge dua rupa. Anu kahiji nyaeta nawan keusik, anu kadua nu nyelan batu. Teu lila pok ngagarentes sorangan manehna. Alhamdulillah aya rezekina poe ayeuna mah ye. Bisa keur dahar 2 poeun wae mah. Jeung meuli sapatu budak. Kitu ceuk Rasid. Geus kitu nyalukan ka anakna. "Jang, ka dieu kasep. Enjing bapa rek beser sapatu teh nya keur ujang. Ngan wayahna anu murah we heula. Sabab atosna ge teu aya deui," cek Rasid bari jeung mancrong ka anakna. "Wios Pak, asal aya we," temal Nabil. Atuh gabrug budak teh dirangkul ku Rasid bari jeung diusapan sirahna. "Sing sabar anaki. Mudah-mudahan bapa sing aya milikna keur kahareupna mah. Mahirup urang teh teu kieu wae. Teu jadi hinangan batur. Teu jadi padundingan wae batur. Hidup masih soson-soson weh diajar. Ulah mikiranna naon nya." "Nya Pak," cek Nabil bari jeung mencrong panonna ka hareup. Ari pelongna plong kosong. "Ras inget kanu jadi indungna anu geus eueuh. Atuh da keur meujeuhna budak sagede kitu mah. Keur memeujeuhna butuh ku kanyaah ti nu jadi indungna. Poe beuki dieu beuki maju ka burit.
Soraturaes anu aya dina tangkal awi meni ganeng di sarada. Ciciren sakedeung deui wanci geus rek ganti ka peuting. Ari tibeh kulon cahya layung mimiti ngurangan. Malah mah ku kalilaan mah les weh. Layung nu tadina nyaangan teh ayeuna mah geus teu temong deui. Reup kaayaan mimiti poek di sabudeureunana. Leungit soraturaes diganti ku sora jangkrik. Jeung gaang tina dapuran awi siga nu mapageun datangna peuting. Angin mimiti karasati ising sulusup kana sela-sela bilik imah. Ari nu duaan nyatana Rasid jeung Nabil anakna. Harita keur araya di jero imahna. Teu lila kadenge Rasid nyarita ka anakna. Jang, sok rek emam heula mah kasep. Da sanggup mah geus asak. Tadi bapa meser beas jeung deungeuna ka warung. Aya goreng tempe, meureun jeung tahu tah keur deungeuna mah. Jig emam heula ka ditu, ceuk Rasid nitah dahar heula ka anakna. Nya Pak, temal Nabil bari cengkat tuluy nyokot piring seng. Geus kitu nyuk sangu tina boboko diwadahan kana piring seng. Geus kitu tuluy leungeunna ngarongkong kana tempe jeung tahu. Samemeh ngahuap pok manehna ngomong heula kanu jadi bapakna. Ayo atuh Pak, sareng, cek Nabil. Nya sok ujang we heula. Keun we bapak mah. Tema Rasid bari neuteub kanu jadi anakna. Atuh geus kitu mah celebok. Nabil ngahuapkeun sanguna meuni teu celebekan. Teu lila ti luar kadenge aya sora anu kepuntenan. Sing horeng teh Pak RT nu aya di luareun imah teh. Jang Rasid, jang. Cuk ti luareun imah. Kadenge nu ngagoroan ngaran manehna. Ari Rasid curing hak. Aya nu nyalukan ka manehna teh. Geus kitu jung manehna nangtung nyampeurkeun kana panto. Tuluy dibuka. Anak bre aya Pak RT anu keur ngajanteng dina lawang panto. Geuningan aya Pak RT. Ka dieu kalebet heula atuh Pak. Ceuk Rasid nyata asup heula ka Pak RT. Atau Pak RT teh bus asup ka jero. Gek diuk dina bale-bale awi. Da puguh kursi di imahna Rasid teh. Teu lila Rasid nanya deui ka Pak RT. Bade aya pikeun saeun naon Pak RT? Tanya Rasid. Lain kieu jang Rasid, bapak ka dieu teh. Rek kambejaan ka ujang rehna. Poe ayeuna Mang Sapri teu bisa ngarona cenah. Keur teu ngarenah awak ngomongna mah. Tanya nita kanu sejen pikeun ngagantina. Keun we da aya keur buruhna mah jang ngaronda teh. Duit jeung rokok jarum meureun sabungkus. Da lamun ujang Rasid daek mah peuting ayeuna payahna we ngaronda keur nyelangan heula Mang Sapri. Tah kitu meureun jang kumaha daek? Ceuk Pak RT nanya ka Rasid. Oh, kitu Pak RT. Muhun mangapa abdi kersa tuh. Tema Rasid. Nya syukur atuh ari daek mah. Jadi ku bapak moal dikasasakeun ya nya. Muhun bios ku abdi we Pak. Tatu hari kitu mah ieu duitna jeung rokona ya ke Jang Rasid. Tangke biasalah kaluarna mah jam 11:30 we ti dieu mah, ti imah mah. Kenging saya di pos ronda. Ceuk Pak RT deui bari ngasongkeun duit jeung rokok
sabungkus. Mohon Pak RT, mangga. Abdi tabu setengah 12 tos aya di pos ronda Pak. Ya syukur atuh hari gitu mah. Tayana mah Bapak rek mulang deui we nya. Engke batur ujang teh aya genepan jelema mun salah mah, aya genepan. Tingali we dina bor anu aya di pos ronda saha wae kirana nu ditugaskeun ngarona dina peuting ayeuna nya. Ceuk Pak RT bari jeung cengkat kituna teh. Oh, muhun mangga Pak. Teh mah Rasid. Atuh geus kitu mah Pak RT ngaleos deui rek mulang ka imahna. Ari Rasid sanggeus Pak RT mulang, manehna tuluy nyampeurkeun ka Nabil anakna teu lilapok nyarita. Jang, Bapak teh peuting ayeuna nampa tugas ci Pak RT bieu pikeun ngaronda nyarepan Mang Sapri cenah. Sabab ti mimiti poe ayeuna diayakeun deui ronda. Tah kira-kirana kumaha nah ujang ludeung ditinggalkeun ku Bapak sorangan di imah atawa rek milu ngaronda wae jeung Bapak. Ceuk Rasid nanya ka anakna. Abdi keung Pak ari nyalira di bumi mah, tembal Nabil. Oh, nya milu we atuh jeung bapaknya ari kitu mah. Ngan kumaha atuh isuk kira-kirana? Ujang naha moal tunduh di sakolana? Ceuk Rasid. Wios Pak, mudah-mudahan abdi kiat di sakola mah. Oh, nya teu nanaon atuh ari kitu mah. Engke peuting ujang milu jeung bapaknya ngaronda. Ceuk Rasid bari jeung ngusapan kanu jadi sirah anakna. Barea Sunda mung sakih heula hancagarapan dina dinten ayeuna samagaha mimiti ilang bagian kahiji insyaallah dina waktos anu saterasna bagian anu saterasna kumang dilajengkeun deui. Hatur nuhun kana sagaropi perhatosanana. Lujeng gantun per mio.